20 pue Kaharep anu ngalanggan PDM Titawaning kota Bandung bakal seseeten cair bersih etahalte lantaran kaan situ Cipanunjang mimmiting oleh trackk sepan poena Debi Cai dieta situ ngorotan ti37 senti padahal 70% stok cair baku salila ye ngandalkan dua situ di Bandung Kidul pikir diolah jadi cair bersih. Kawaskitukukaian Situ Cipanunjang di Panenngan Kabupaten Bandung Kiwari. Debit Cai gekolettrakttur Mehmehan garing. Usum halan ukaaran Dapan ti saprak bulan Juli te September kamari ngeballukukaken debit Cai di Situ Ci Panunjang Nyiroro. Perhal eta Caite mangrupa pasokan debit Cai baku pikenunPRAM Tirtawenning Kota Bandung. Dam Patawa Benungan Anuja dip pattokan Lobana Chai ges aya di nada Dasarna, Turta Cai Anumasing Membeng oge karisyutik Day dimanfaatkan keluarga Umgaraalalau. Samalah sawwatara Lahana ges diperlakan sayur keluarga. Ettaente jadi pasuaalan piken PdaAM Tirtawening lantaran Salila ypikken nyponan kabutu Cai bersih ke kota Bandung, Memehan 70% ngandalken Situ Cipanunjang jeungng Situ Cirenca. Di nadam atau bendungan Cipanunjang, nyerorotna debit cai tepika 70 tilu senti saban poena. Ari di situ Cilenca mah nyerorotna 2,5 senti unggal poena. Juli, Agustus, September, udah tiga bulan hampir 4 bulan sekarang. Ini tinggi air atau cadangan air setinggi 22 meter lebih ya. Di situ Cipanunjang ini sudah kering. Saya tidak bisa menghitung ada berapa juta kubik yang yang tertampung di situ tapi yang jelas, situ ini sudah tidak bisa lagi menampung karena memang airnya tidak ada, hujannya tidak ada, sungai-sungai yang mengairi uh, danau ini juga sudah kering. Uh, tentunya kita berpikir bahwa Bandung Raya itu akan kritis pada saat sudah tidak mendapatkan lagi hujan yang cukup, melebihi dari angka 4 bulan tidak hujan. A dua sumber cai bakuanu dimanfaatken ku PdaAM Tina Dam cipanunca ngaliwatan walungan cisangkui jeng Ckap pundung di Bandung tembe kaler Nyirorona ya ta cai baka mengaruhan ka 170ribu pelanggan PdaAMtir taing pihak PAM ogeta can bisa ngngumpulan kaan walurat cai anu bakal tumi bak ka pelaangana. sakum napi hakk diperdi sang kan bisa sarenddeksa igel ngungkulan walurat nacai baku. RAM e medi ka Sakum nawarga sangkan bisa ngawet-ngawet ca. Opa mangandeken Situ Cileca Maka jero 20 poe kaharep Kota Bandung Baka Walurat Cai. Juanana Kurniawan Bandung TV.